Bismillahirrahmanirrahim. Kalawan nyebat jenengan Allah anu maparinan nikmat ageng di dunia sareng di akhirat, anu maparinan nikmat alit di akhirat unggul. Ar-Rahmani anu maparinan nikmat anu umum dunia dugi ka akhirat. Ar-Rahimi anu maparinan nikmat anu khusus di akhirat unggul. Ngawitan urang sadaya ngaos, ngaji, belajar kana ieu kitab, dina ieu kitab, dina nguningakeun cabang-cabang iman. Ieu kitab namina Su'abul Iman, atanapi Su'abul Iman. Kenging Al-Alim, Al-Allamah, Al-Habru, Al-Bahru, Al-Fahamah, Al-Fadil, Al-Syeikh Jainuddin bin Abdul Aziz bin Jainuddin bin Ali bin Ahmad Asy-Syafi'i Al-Qushini Al-Malibari. Disarahan dijelaskan ku Imam Al-Alim Al-Allamah Asy-Syeikh Ibnu Abdul Muti Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani Al-Jawi anu namina Qomi'ut Tughyan. Ieu kitab Su'bul Iman eta ringkasan tina Su'bul Iman anu nganggo bahasa Persia kagungan Asy-Syeikh Al-Alim Al-Allamah As-Said Nuruddin Al-Iji. Urang Persia ieu kitab nganggo Bahar Kamil. Bahar Kamil teh mutafailan diulang-ulang dugi ka genep wangsulan. Ajengan musannif Asy-Syeikh Al-Alim Al-Allamah Jainuddin bin Abdul Aziz bin Jainuddin bin Ali bin Ahmad Asy-Syafi'i Al-Qushini Al-Malibari ngawitan kana ieu kitabna ku basmalah. Alasanana pertama imtisalan wa itaatan li amrihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alasanana pertama iktidaan bil kitabil ajiz. Hartosna turutumut kana Al-Qur'an anu agung. Dak dina Al-Qur'an oge eta dikawitan kunaon? Kubasmalah. Oge dina ngawitan Al-Kitabul Ajiz Al-Qur'anul Karim teges nama dina waktos ditulisna ku kolam dina Lauh Mahfud eta dikawitan kunaon? Kubasmalah. Leres, mohon. Oge dina kalamul makru, kalamul lafdi, Al-Qur'an anu 30 juz, Al-Fadus Syarifah anu sok diaos ku urang, eta sadayana, eta dikawitan ku naon?
basmalah dikawitan ku bismillahirrahmanirrahim. Bahkan setiap surat tina Al-Qur'anul Karim eta dikawitan sadayana kunaon ku bismillah, salianti surat naon mah atau At-Taubat, salianti surat At-Taubat, setiap surat dina Al-Qur'an eta dikawitan kunaon basmalah. Eta alasan anu kahiji, leres, iktidaan bil kitabil ajis, turut tumut kana Al-Qur'an anu agung, ngamalkeun hadis qudsi dauhan Allah Subhanahu wa taala, takhallaqu bi akhlaqillahi taala, kudu nyieun akhlak aranjeun kalawan akhlakna Allah Subhanahu wa taala. Tina sebahagian akhlakna Allah teh ngawitan kana kitabna kunaon? Ku basmalah, leres. Bahkan setiap kutubus samawiyah eta sadayana dikawitan kunaon? Ku basmal, ku basmalah. Taurang turut iktida, ittiba turut tumut kana Al-Qur'an anu agung. Ajengan musannif ngawitan kana ieu kitabna ku basmalah turut tumut kana Al-Qur'an anu agung, iktida bil kitabil azim bil kitabil ajiz. Alasan anu kadua, imtisalan wa itaatan li amrihi sallallahu alaihi wasallam, hartosna turut tumut taat patuh kana parentahan Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumaha saur Gusti Rasul? Saur Gusti Rasul, inna awwalama katabahul qalamu bismillahirrahmanirrahim, fa idza katabtum kitaban faktubuha awwalahu. Al hadis ay kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sayaktosna pangpayuna perkawis anu nuliskeun kolam dina Loh Mahfud nyaeta bismillahirrahmanirrahim, fa idza katabtum kitaban faktubuha awwalahu, di mana-mana nuliskeun aranjeun kana hiji tulisan, tulisan naon bae asal ulah tulisan nu teu pararugu, tulisan anu dosa, tulisan maksiat, tulisan-tulisan anu goreng eta mah ulah, leres teu? Tulisan ngahujat, tulisan ngadu-ngadu, leres teu? Tulisan anu ngabangkitkeun kana permusuhan. Nya? Entong eta mah. Tak salian ti tulisan-tulisan eta, tulisan-tulisan anu sae faktubuha awwalahu, mangka kudu nuliskeun aranjeun kana basmalah dina ngawitanana, dina awalna. Tah ajengan musannif ngawitan kana kitabna ku basmalah, ngamalkeun kana ieu hadis turut tumut taat patuh kana parentah Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam, nulis kitab, nganggit kitab, ngaruntuykeun kitab-kitab ilmu eta ngarupakeun amal ibadah, ngarupakeun kasaean atu perlu kudu dikawitan kunaon? Basmalah. Saur Gusti Rasul, wahia miftahu kulli kitabin unzila. Ieu basmalah eta pembuka kuncina setiap kitab nutos dilungsurkeun ku Allah ti mana, ti langit nu disebut kutubus sama wiyah, leres. Mohon basmalah walamma nazala nuzila ala jibrila biha aadaha salasan, dina waktos basmalah dilungsurkeun ka malaikat Jibril, dicandak ku malaikat Jibril, dilungsurkeun ku malaikat Jibril alaihis salam,
malaikat Jibril ngawungsal wangsul kana basmalah teh dugi ka tilu wangsul wangsulan. Saur malaikat Jibril, hiya laka wali ummatika famurhum la yadauha fi syai'in min umurihim. Ieu basmalah eta kanggo anjeun, saur saha teh malaikat Jibril kasaha ka Kangjeng Ras wali ummatika sareng kanggo umat anjeun pamurhum mangka kudu miwarang anjeun ka umat anjeun kana naon maos bismil la yadauha teu kengengantunkeun kana naon basmalah fi syai'in dina naon wae min umurihim tina pirang-pirang urusanana umat anjeun. Jadi urang rek naon wae rek kituna rek kieuna kade ulah hilap kana naon basmalah. Leres teu? Rek naon wae, rek ngalakukeun naon wae, rek ngomong naon wae bismillahan heula sangkan sagala rupa teh hade hade ha hade. Leres teu? Mohon apan bismillah teh zikir teteh eling ka saha ka Allah. Aran eling ka Allah mah meureunan pagawean teh moal naon? Moal butut. Leres teh? Da ngarasa rumasa ngarasa urang teh dipergo diponco hong ku saha? Ku Allah. Leres teh? Leres teh? Usik malik urang tek-tek bengik urang sagalak-galak na urang teh diuninga didangu ditingalinya kusaha ku Allah. Saur malaikat Jibril, fa inni lan lam ad uha lan lam ad uha torfata ain sim kuring sama sakali te pernah ngantunkeun kana naon basmalah sakiceup oge mundu nuzilat tikawit dilungsurkeunana ieu basmalah ala abika adama alaihi salam ka bapa anjeun Nabi Adam alaihi salam wa kadzal malaika nya kitu malaikat nusanesna oge tara ngantunkeun kana basmalah sanajan bari sakiceup oge. Ta urang kudu kitu, ibadah urang teh kudu saperti ibadahna malaikat nya. Kumaha ibadahna malaikat? Ibadahna malaikat malanggeng. Ta urang kudu langgeng ibadah. Dikir urang kudu saperti dikirna malaikat. Dikirna malaikat teh nyaeta langgeng teu liren lir liren-liren zikrullahi fi kulli hal. Zikir ka Allah dina setiap naon saat, dina setiap tingkah kaayaan. Leres saendeng-endeng salawasna urang teh ulah poho ka saha ka Allah. Paur teuing keur poho dipundut nyawa mana teuing rugina. Rugi teu Bu? Rugi teu Bu? Lamun urang keur eling ka Allah dipundut nyawa, untung teu Bu? Rugi henteu? Leres teu? Keur eling ka Allah, keur inget ka Allah, leres teu? Ayeuna dipundut diangkir kuno diinget ku urang, kuno ku nu diinget wae ku urang. Leres teu? Kuno di naon? Rindukeun ku urang. Bungah kacida moal nyeri. Leres teu? Bungah nu aya nu mawi kade ulah elat urang maoskeun naon? Basmalah. Bade tuang aoskeun naon? Bismillah. Bade ngaleut ngaos naon? Bismillah. Bade damel ngaos naon? Bismillah. Bade itu bade ieu teh aoskeun heula naon tah? Bismillah. Leres teh? Sumuhun. Nya. Dina sebahagian riwayat anu sanes mah bahasana teh idza katabtum kiza kitaban faktubuha fi awwalihi bismillahirrahmanirrahim.
di mana-mana nuliskeun aranjeun kana hiji tulisan naon bae, tulisan ilmu, tulisan doa, leres da? Tulisan dikir, tulisan wirid, nya? Pokona mah tulisan-tulisan anu sae nu mengandung ibadah, nu diitung-itung sae menurut naon syar? Syara faktubuha fi awwalihi bismillahirrahmanirrahim. Faktubu fi awwalihi bismillahirrahmanirrahim. Mangka kudu nuliskeun aranjeun dina awalna eta kitab, catatan, tulisan, tulisan naon bae. Karena bismillahirrahmanirrahim eta tulisan pangaosan dikawitan ku bismillah teu ada bismillahan heulanya. Fa idza wa idza qatabtumuha faqra'uha, di mana-mana nuliskeun aranjeun kana basmal, basmalah faqra'uha, mangka kudu macakeun aranjeun kana basmal, basmalah. Sae nama kitu eukeur dinaon teh ditulis bari dinaonkeun, diaos, diaoskeun, leres. Dituliskeun teh bari diaos, bari diaoskeun. Dina hadis anu sanes saur Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam, hadis Abi Daud, oge aya rawi-rawi anu sanes ngariwayatkeun kana ieu hadis saur Gusti Rasul, kullu amrin dibalin la yubda'u fihi bismillahirrahmanirrahim fahuwa abtaru au aghta'u au ahdam. Ari setiap perkawis nu dietang-etang sae ku syar, ku syara. Setiap perkawis nu dietang-etang sae ku agam, ku agama. Dietang-etang sae ku Allah, dietang-etang sae ku Rasul, ku Rasulullah. Bari teu dikawitan ku naon? Ku bismil, bismillah. Pahua abtar, mangka eta teh lir ibarat hayawan anu anu buntung nu eueuh leungeunan, ibarat sato anu kumaha, anu pincang, au aqta'u atawa buntung sukuna, au ajdamu atawa buntung suku harepna, akto suku tukang, ajedam suku naon har harep, leres mohon. Ibarat kitu jadi teu naon, henteu sampur, henteu sampurna, henteu sampurna. Perkawis anu dietang-etang sae ku naon? Kusyar, kusyara. Bari teu dikawitan ku naon? Basmal, basmalah. Eta ibarat hewan anu buntung, buntut, buntutna gitu, leres. Teu sah dipake naon? Kurban. Nya. Jadi saya nate kir, kirang, kirang naon? Sa urang gaduh hewan ternak, gaduh hewan kurban, saya henteu. Saya henteu. Saya. Leres teu? Ngan buntutna teh kumaha? Buntung. Nah, kirang naon? Saya nate kumaha? Kir, kirang. Sabab aya cacat, henteu sampur, sampurna teu tiasa dipake naon? Kurbannya. Nya. Tah ibarat kitu, ibarat kitu. Perkara anu sae teu dikawitan ku naon? Basmal, basmalah. Sae na teh kirang, kirang naon? Sae. Perkawis anu sae di bismillahan langkung naon? Sae. Tambah naon? Sae. Keur mah sae katambah di bismillahan atau tambah naon? Sae. Disebatna naon? Barokah. Leres ta? Barokah teh ziyadatul khair ba'dal khair, tambah sae saatos naon? Sae. Eukeur mah eta teh ibadah kata mah di bismillahan, dikir ka Allah, teu poho rek ibadah teh ka saha? Ka Allah,
ka Allah. Teu poho bahwa ieu teh meunang saha Allah lain meunang urang. Leres teu? Teu poho ingat betul, sadar betul, ngarasa betul bahwa ieu teh ku Allah, meunang Allah lain ku urang, lain meunang meunang urang tambah naon? Sa? Sae. Leres teu? Mohon. Nya disebut naon? Barokah ziyadatul khair badal khair tambah sae saatos naon sa sae nya ibadah tadi bismillahan sae ngan kurang naon kurang sae tadi bismillahan gaduh hewan ternak kurang teh usum boboran adaha teh eta sae edas. Buntutna potong buntutna rampung kirang teu kirang naon sae leres teu gaduh hewan ternak sampurna teu aya kurangna nya teu aya celakna teu aya aibna tambah naon tambah sae eta disebutna naon barokah leres teu barokah tambah sae sabada naon saatosa sae eukeur mah boga katama sampurna boga nama ngan cacat leres teu nah saena teh kumaha kirang naon sa kirang sae kitu ngumawi sagala rupa amal aktivitas urang leres sagala-galana urang itu ieuna urang tek-tek bengekna urang kade ulah hilap naonan bismillahan leres ta rek nyangu di naonan bismillahan rek sasapu bismillah heula leres ta mohon kukumahan bismillahan nyeuseuhan bismillahan olah-olahan bismillahan segala rupa bismillahan tong hilap kasaha Allah leres ta urang teh saendeng-endeng salalawasna kedah eling kasaha ka Allah nya urang teh kudu inget bahwa sadayana ku Allah urang teh ku Allah usik malik urang teh nya urang mah moal bisa nyuruh ngusikeun curug-curug acan upami sanes kusaha upami curug urang teh di